Mbak. Ayat 12. Wali Sulaiman ar-riha wa syahru wa rawahuha syahru wa asalna lahu aynal kyuh wa minal jinni man ya'malu bayna yadaihi bi'idhni rabbih wa man yadig minahum an amrina nadiqahu min adhabi sa'ir ya'maluna lahu ma yasha'u min ma'ariba wa tamathila wa jibanin kal jawabi wa qudurin rasiyat i'malu ala Dawuda syukra wa qalilum min ibadina syakur. Sudah orang tim wallah alam di mana wali Sulaiman laik mandin iya makman pada nariha alif lam komariah samsiah wudhuha syahru wa idgham biguna tanwin domah menghadapi salah satu huruf idgham biguna wau idgham biguna utna ya opat ya nun limau yan warawahuha syahru wa asalna lahu aina aina madin iya aina lakyotori alif lam komariah wa minal jinni wa minal alif lam komera jinni gunnah maya idgham bi gunnah maya malu baina madin iya yadai madin iya bi izni rabbi wa maya idgham bi gunnah jadi minhum idhar hum idhar sapawi an amrina an a idhar an a amrina nudhiqahu min azabis sa'ir min azabin a'rif idhar min azabis sa'ir iblam sasiyah wali Sulaiman sarang Nabi Sulaiman ar-riha angin wuduha lumpang nak isuk-isuk syahrun sabulan warawahuha yang paling panganana sore syahrun sabulan wa asalna yang kami ngocorkan lahu kamane na kamantena ayana lakwetri sumber cai alakwetri tambaga anu cair cairan tembaga di pancuran tembaga sesak pencampuran air di pancuran tembaga nyurulung teh gitu. Buka panas buka tiis tanya. Wa minal jinni yang diantara jin. Man jin yak malu migawe. Pena diantara yadai harapun anak mantena. Biidni robi kalawan izin Allah pangeran mantena. Wa man jeng saha jadi anu malengos menhom teta mariana an amrina tina perintah kamu nuadiak hu kami bakal ngerasakan kaya teta mariana
min adabi tina siksa asahiri anu sahir anu ayana menyala-nyala anu muntab-muntab ya maruna mayana migawe ya maruna sop mayana migawe lahu kaya teman-teman maya sya'u nanon depika hoyong memahariba di gedong-gedong anu luhur patamahasila jeng patung-patung wajifanin jeng piring-piring kaljawabi siga balong wakudurin sarang pariuk-pariuk rosiatin anu caricing anu tetap ikmalu gerami regawe aranjen ala dawuda seperti keluarga Daud syukron anu bersyukur waqalilun jeung saeutik pisan min ibadi ti hamba-hamba kaula kami asyukur anu sarukur. Hadirin kamu semua kumullah samparantos Allah nerangkeun anugerah anu dipaparinkeun ka Nabi Daud hiji Nabi Daud anjeunna tiasa nalunakeun eta beusi tanpa perantaraan dipanaskeun heula eta Nabi Daud janda Yusna eta nu kamayu bahas. Ayeuna menten Allah ngadugikeun ka urang sadayana anugerah anu ku Allah dipaparinkeun ka Nabi Sulaiman di antawisna dina ayat ieu Allah ngutus ka angin supados tiasa mempercepat dina leumpangna dina naon teh dina leumpangna eta Sulaiman Nabi Sulaiman dina perjalanan papahna Nabi Sulaiman dina perjalanan berjalan ayeuna enjing-enjing dugi ka sonten sabalikna deui ya eta jarakna anu sasasi teh tiasa ditempuh perjalanan enjing-enjing kitu eta mah dicara ku angin we papana Nabi Sulaiman siat-siat begitunya kitu ya. Saya teh mau tiasa ngabaso heula mah. Siat-siat ya kayak terapi cepat ya mun kitu nya. Itu putih ada gitu. Mengkol heula sih. Besat-besat gitu ya Nabi Sulaiman tak gitu. Ya. Papa nasonten sami ya. Sabulan tak gitu. Lamun aya sehari semalam berenang berarti Nabi Sulaiman menempuh jarak anu basasi kedua wallah kepasian anugrah aya pancuran murahmat cayana tetina tembaga anu cair nurulung we sehingga memudahkeun sagarupi bade ngadamel naon ngadamel seeng ngadamel nonte ngadamel ariuk tadi teanya ada mal ayeuna katel naon-naon sagarupina tinggal nampanan we
sehingga tinggal ayat cetakan anak men gitu teh nya gitu ku Allah sarang biasa naklukeun makhluk-makhluk anu sanesna sabangsa jin jin teh anak setan ai jalmi mah enten utana anak incu Nabi Adam jin mah anak incu setan sami nya aya nu ariman aya nu murtad kitu we sami jin oge aya sebut jin Islam kana kitu teh eta lamun teu ngalaksanakeun kana perintah-perintah Nabi Sulaiman jelas sagarupina eta anugerah ti Allah anu dipaparinkeun oge kalawan izin ti Allah Subhanahu wa taala nya lamun mayana teu ngalaksanakeun sami nya ku Allah bakal disadiakeun nya adzab sa'ir siksaan ayeuna neraka anu ngontap-ngontap wali Sulaiman jeung Nabi Sulaiman ariha angin wuduha lumpangna enjing-enjing isuk-isuk syahrun sabulan warawahuha jeung lempangna sore syahrun sabulan wasalna jeung kami socorkeun lauk ka eta Sulaiman ayeuna eutrin nyata sumber ayeuna tembaga anu cair wa minah jini jeung diantara jin maya malumana migawe bayana yadaihi diantara dia payunan mana Nabi Sulaiman yaitu Rabbi kawan izin Allah Rabbna kawan izin Allah ya ditungguan diawasi ku Nabi Sulaiman tugas naon di mana ya. Ya. Wa mayadik jeung lamun malengos minhum data mereka an amrina tina perintah kami nudikhu kami bakal nyadiakeun min azabin tina siksa asahiri anu muntab-muntab ya malu namanya nami gawe lahu itu mana maya syau naunan dipikayong ya nu sesuai dengan perintah nah ya. Bahasa jin itu melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Nabi Sulaiman mimahariba tina gunung tina bumi-bumi gedung-gedung anu taluhurnya tadi teh ya tina tembaga teh gitu ya tinggal nampanan wadik lenawa ya gitu kusen tinggal ayat cetakan anak watamathila jeng patung-patung wajipanin jeng piring-piring kal jawab siga balong mentamannya ya balong ya gitu ya waqudurin sarang pariuk-pariuk guci-guci menyanu gitu ya eta rosiatin anu tetep ya patina paneuh pariuk teh gentong sia gentong gitu ya malu gerapi gawe ku aranjeun ala Daud keluarga Nabi Daud syukuran anu sarukur Allah marentahkeun ka urang sadayana pikeun ngalaksanakeun netan sebatkeun tasyakur binikmah syukuran ka nikmat-nikmat nu Allah tos panenkeun ka urang sadaya. Salat yang dicintai oleh Allah ada salatnya Nabi Daud. Setengah malam salat bobo deui, salat deui kitu we. Saum yang dicintai oleh Allah ada saum Nabi Daud. Karena saum enjing teu saum teu tata kitu. Bersyukur salatna urang sadayana eta bersyukur ka Allah. Ngaos Quran ayeuna urang bersyukur ka Allah. Ya. Ayeuna papahna langkana ibu-ibu ti bulik ka dieu teh bersyukur ya. Kade.
Kayaknya mau cina Ustaz Ganta ya YouTube na atau saya di bumi. Nonton atau kita mah daya amal-amalan kurang lempang. Daya enak bersyukur enak uang tiasa silaturahim. Nya tak itu benda. Nya tak eta benda etanya kadenya ulah-ulah ini. Walepatnya. Nya mun urang ayeuna nuju tenyal teh sepeda meleun naon-naon sok gitu ngan iya mah gitu ngan ayah mahnya baktos naon-naonkeun gitu urang kumargi urang ngrenghapna kaluar masukna ayeuna napas walau dicatat lengkahna nya dicatat tu lengkahna ibu haja ikahnya tu ditupang tepihna misalna langkung utami abi mati dia cakat pisannya pahala ageng pisan ibu rahmat di mantewas di itu seberapa langkah abi mah ben 10 langkah ibu rahmat udah ratusan langkah dicatat ku Allah yang tanya kasihan-kasihan gitu teh jadi ku niatna ku ayeuna usahana ku papahna renghap lanjukna capekna ngesana sagobe ku Allah catat jantan ibadah amin dan orang tujuna pada ibadah eta benerna eta ya. Tah turutan cak warga Nabi Daud sagarupina ibadah itulah wa qalilun jeung saeutik pisan min ibadi ya ti hamba-hamba kami asyukur anu bersyukur saeutik pisan qalilam mataskurun saeutik pisan jalma-jalma anu bersyukur manapun a'udzu billahi minasyaitonir Sang Nabi Sulaiman. Ariha. Ariha. Angin. Wuduhuha. Lempangna enjing-enjing. Syahrun. Sabulan. Warawahuha. Yang lempangna sore. Syahrun. Sabulan. Wasalna. Jeung kami ngocorkeun. Lahu. Manehna. Aminal fitri. Sumber tambaga anu cair. Waminal jinni. Yang diantara jin. Mayak malu. Anu mani gawe. Bayana yadai. Di antara payunan manantena. Biizni kalawan izin. Robna mantena. Waman. Jengsaanu. Yazig. Marengos. Minhum. Timarana. Ambina. Anak-anak Di perintah kami. Kami bakal ngerasakan kemana. Min adabi. Tina adab. Asa iri. Anu muntab. Ya maruna. Mayana megawe. Lahu. Kamanena. Mayasau. Anu bibi kahayang. Min mahariba. Di gedung-gedung anu luhur. Watamasila. Jeung patung-patung. Wajifanin. Jeung piring-piring. Kaljawabi. Siga balong. Wakudurin. Jeung pariuk-pariuk. Rosiatin. Tetap. Iya malu. Pigawe ku aranjeun. Ala Dauda.
Yehuda. Keluarga Nabi Daud. Keluarga Nabi Daud. Syukron. Syukron. Anu salukur. Anu salukur. Wa'alilun. Wa'alilun. Jeng saetik pisan. Jeng saetik pisan. Min ibadiyah. Min ibadiyah. Di hamba-hamba kami. Di hamba-hamba kami. Asyukur. Asyukur. Anu salukur. Anu salukur.